Ah, kumaha sih COD HP teh? Geus jam sakieu deh. Alem. Aya nu nawar. Hargana teh teu kira-kira, harga 5 juta yang ditawar 1,5 juta. Padahal kan melina oge ngan 200.000 kemarin teh. Ah, kumaha cenah kebalegan pisan COD HP teh. Ieu naon deh? Nelpon. Halo. Ieu anu ngajak COD HP lain. Halo, sanes ah. Oh. Terus saha ieu? Ieu urang mah nu ngajak begerak ke PTA geuning. Oh, heeh heeh. Kumaha? Arek moal? Ari minusna naon wae? Minus? Nya minus naon wae, minus naon wae. Nya minus. Eh, nya minus teh maksudnya aya karusakan naon HP-na, aya kendala naon gitu. Oh, teu teu. Burung HP mah juga kan keur dipake. Oh, oke oke. Rek kira COD HP-na ya? Rek kira. COD naon? Ya COD ieu HP. Rek kira COD-na. HP urang mah Samsung, tuh lain COD. Heeh, maksudnya rek tukeran HP-na jam baraha, kiraha. Oh, kawa tuh sore atuh. Eh, teteh lain. Jadi si anu nambah ka urang gitu. Dengan teteh, tadi aya, naon bogoh ka di urang, hah? Eh, kumaha sih? Maksudnya tuker tambah lain teteh, berenna geus anu bogoh ka di maneh teh. Oh, heeh, nambah 50 we. Heuh, rek jam baraha tuh pangkina jam baraha? Nya kewa tuh ah sore, geus asar ieu keur loba gawe di ge can dahar isuk keneh di. Eh, kalah curhat maneh mah. Heuh, terus speakna kumaha speakna eta speak HP-na? Nya teh teu kumaha, HP mah aya ieu ge kan keur dipake. Speakna, speakna, nyawa speakna teh sih maneh teh. Oh, itu mah aya, casan aya, nyampe dah we cek ah HP na hungkul. Ari ari daya baterai kumaha? Gancang beak teu? Nya tuh baterai mah aya mun eueuh mah tuh moal kurung. Maksudnya ari lamun sakedah make HP teh sok gancang beak teu baterena gitu, sok kuat sabaraha jam. Teuing atuh ada can pernah ganti baterai. Teh. Kumaha sih itu? Eta aya TG-na kan TG aya TG-an keneh nya, aya TG-an keneh. Karek kamari ah tanggal 20. Ah, stres aing beuki dieu aduh. Eta we tuh palebah warteg lah, palebah warteg, palebah warteg we COD. Samsung HP urang mah lain COD, Samsung lain COD. Geus nyaho, COD-na teh palebah warteg main tengah-tengah. Emang nggak aya kitu merek HP COD? Aya, aya. HP naon? Heuh, merek COD. Oh, di Cina lain ah. Di Arab.